Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palawargi sadayana, wilujeng patepang deui, sareng abi hadir urang Sunda tea tulen. Maha palawargi sadayana, ada ramang yeuh. Nya syukur atuh aya daramang mah, pidoana we sing barahagia, sing sajahtera, penuh berkah. Nah, para wargi sadayana, abi hadir dina leungit ieu mintonkeun pemandangan alam Sungai Tanjung dan persawahan Tanjung. Ieu sungai teh ayana di daerah Tanjung, Kampung Tanjung, Desa Tanjungpura, Tasikmalaya Utara. Ieu walungan sungai teh kasohor ku para pemancing. Sabab loba sena loba laukna. Di walungan Sungai Tanjung ieu teh para wargi sadayana rupa-rupa lauk aya sarupaning lele, lauk nilem, lauk mujair, lauk pas di ayak itu dah komo lamun usum banjiran mah pohara itu lauk teh di dia teh cek anu mara rancing. Pemirsa sorot saya ini ngegeruh ke saya sebelah tonggoh juga nanti waas ka'ah ya lupa lauknya ya tuh ratohan rumah ranting ya. Aduh, eta sungai walungan meniwas gitu sepanjangnya cai subur. Aduh, ampun, waas, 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 waas. Tah dina curugan ieu aduh tempat sagala lauk aya kitu tah curugan waas kitu cayina alah eta ningalina meni ngeunaheun keur mancing teh aduh tah curugan ieu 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 ngeunaheun ngeunaheun keur anu sok hobi mancing mah aduh matak betah aduh ieu cai ieu. Palawargi sadayana, ieu pemandangan alam sungai teh mugi katampi kalayan kabingahan buat ngehibur pamirsa sadayana. Aduh, lokasi pemancingan mendingan kieu.